Dina hari anjeun musuhi mawa seungi tembang kasih mun anjeun jauh hati tak kieu hinggis ku bisi anjeun rek sangsi harapan mimpi bangkit kata
Kebayang bae rupa manehna, kebayang bae eret manehna, najan loba anu ngaromongkeun pacar cenah nanaonan. Hate asa beuki panasaran hayang geura babareung. Kebayang bae rupa manehna, kebayang bae eret manehna, sok sanajan loba anu nyingsiana. Mangsa bodoh kuring mah teu hayang nyaho, hate leutik moal bisa dibobodo. Mangsa bodoh eta mah teu hayang nyaho, anu penting jeung kuring bisa ngajodoh. Mangsa bodoh kuring mah teu hayang nyaho, sabab hate teu bisa dibobodo. Mangsa bodoh eta mah teu hayang nyaho, sugan pareung jeung kuring bisa ngajodoh. Kebayang bae rupa manehna, kebayang bae eret manehna, najan loba anu ngaromongkeun pacar cenah nanaonan. Hate asa beuki panasaran hayang geura babareung. Kebayang bae rupa manehna, kebayang bae eret manehna, sok sanajan loba anu nyingsiana. Mangsa bodoh kuring mah teu hayang nyaho, hate leutik moal bisa dibobodo. Mangsa bodoh eta mah teu
dua orang. Ya, 15 orang. Maaf, maaf. Kalau mau ke mana? Tangga kuning, tangga biru. Tangga kuning kemana? Tangga kuning yang lurus 620, kalau yang tangga biru yang ke kiri 510. Tapi tujuan sama ke kawah-kawah juga. Kawah juga. Tapi ya tentunya yang berbeda. Nah, ada apa namanya? Curug. Curug di kiri ada, di kanan ada. Oh, curug. Tapi yang dekat yang kiri curug. Curug Agung. itu tempat camping Ya, para pengunjung. ya. Sekolah bisa, Bisa ya. pesantren bisa. Oh, camping biasanya untuk ketertiban berapa? Oh, tarifnya Tarifnya di situ ada? Ada tuh. Pak makan Pak, mari Ya, Pak. mari. Apa? Kabayang bae rupa manehna, kabayang bae heret manehna, najan loba anu ngaromongkeun pacar cenah nanaonan. Hate asa beuki panasaran hayang geura babarengan. Kabayang bae rupa manehna, kabayang bae heret manehna, sok sanajan loba anu ningsieuna. Mangsa bodoh kuring mah teu hayang nyaho, hate leutik moal bisa dibobodoh. Mangsa bodoh eta mah teu hayang nyaho, anu penting jeung kuring bisa ngajodoh. Mangsa bodoh kuring mah teu hayang nyaho, sabab hati teu bisa dibobodoh. Mangsa bodoh eta mah teu hayang nyaho, sugan pareung jeung kuring bisa ngajodoh. Kabayang bae rupa manehna, kabayang bae heret manehna, najan loba anu